Nu baheula mah sarompok. Dalang geus kolot Sinen ngarora kene. Nya kan keun bae ka jurung ku Sinen kan. Ngeunari hitut dalang jeung hitut Sinen beda. Ah, na wae beda sagala. Hayu hitut dalang mah tara kadenge tara. Nah, wae tara kadenge. Apa sok ngahiji jeung kecerek? Kumaha teu teh? Kadang-kadang heula hitut ketang dut cerek. Nyawa melanghir Ais hitut Sinen mah ngageber. Ngageber kumaha di akar. Nah, cara make kitu cepot. Wah, ngageber. Jauh-jauh. Tapi Sinen pan sok emok. Heeh, emok. Meureun eta pi hituteun teh rek jalan ka tukang, meureun ka penet ku keuneung. Nya kapaksa seseleke ka hareup. Meureun aya lemer ka dupak. Aduh ampun. Meureun aya ba. Tetenya ye. Alu sorana kan. Ada. Pake jeung tus. Jeung bauna teh itu cenah dua kali. Oh. Nah, Kang mah kedua kali. Da sarua ieu teh. Hiji bau waduk. Hiji. Hiji bau egrin. Alah. Ah, mun hiji teh mah nyaho jauh we. Bau kolaborasi bau teh kan. Mun rek ngarang laguna itu Sinen. Itu Sinen hitutna dua kali. Dudut breng, dudut breng. Ari hitut ngadurulung. Ya bapa ibu. Karunya mau balik ti Arab. Nah, maka karunya kan balik ti Arab ya kan. Ai di Arab nate digawe nate 2 tahun. Oh, kan. Jadi supir. Lalaki imah jadi TKI. TKI. Oh, mau ngusahakeun pamajikan meureun digawe di Arab jadi supir. Supir ngakutan onta meureun itu. Oh, balik ka lemur. Wah, eta mah pamajikanna nasono meureun. Nyanya atuh. Boga duit ongko. Duh, duit gede ongko. Kadenge heuneh ku bangsat. Eta bangsat sok kadenge wae. Saha kira-kira na? Sius. Heeh. Si anu balik ti Arab pasti mawa duit gede. Sabot keur kacarai nu boga imah. Eta bangsat suluh supe abus. Wala. Langsung ka kamar ngebedo-bedo lomari. Bangsat ni ah. Keur ngebedo-bedo lomari kitu nu boga imah datang balik ti cai duaan. Heeh. Cing galulutra. Eta bangsat leuwaseun. Ka mana aing lompat yeuh. Sieun ka parego. Kabeneran teh. Parana teh molongo. Terekel ka para. Cicing di para. Maksudna mah rek ngadaguan heesna nu boga imah. Boga imah. Ayo nu boga imah lain hees da sono balik ti Arab. Oh, atuh. Oh, eta mah geus dalahar. Jam 9 joger we caritana gatrik. Dere caturnya kan. Oh, cangkang jajamu pabalata obat kuat. Aduh. Eta bangsa ti luhur kieu. Ulu itu si goblok. Sugan aing dek hees. Nengo. Dulu itu bujur na nepi ka tapak bisul wungkul. Eta sono urang ka pamajikan nepi ka jam 12 peuting teh teu eureun-eureun. Geur deui we. Heeh. Geur deui we nepi ka 3 rit. 2 tahun atuh kitu. Jam 2, jam 3, jam 4 masih keneh. Eta bangsat geus kesel we ti luhur. Bo eta si goblok geura rek heesna teh. Celengkeung adan ti lebak kadenge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain salat mareng teh ngedekul keneh we. Yah, da isuk ge adan deui. Isuk ge aya keneh adan. Caritana geus ge goprak keun langkara kecape meureun. Eta salakina ngusapan pamajikanana, mama. Ambuing. Sayangku my honey darling tepangih 2 tahun teh nepi ka ulenan kieu. Eta bangsat ambek ti luhur kumaha kan bari kabur diteumrak eta mah kaso-kaso jeung genteng bari kabur bari ngomong kieu da dumeh tadina ngadenge nyai bojo akang
nepi ka ulenan gieu ambek eta bangsa tiluhur bari numrak kaso-kaso sakalian kalapaan anjing gobrang gobrang bertak kitu wah lompat mapai galeng hay geus jauh teh nyerobok deui make cengek anjing tina kesal teh Kang. Kerana kesal kan dengan gitu. Aduh, ampun. Ayam sedikit pakai. Tapi rupa-rupa dongeng arah lu. Ayah, ayah deh, ayah nu balik di Sumatera. Sumatera. Nu balik di Sumatera, rek balik ke Jawa Barat. Apa numpak apa peri? Nyanya kalau peri. Di Bangkahuni, gini ke Merak. Ke Merak. Numpak kapal. Nyebrang balik mun ka Jawa Barat. Air di tengah laut, kala luar tamuatan teh maksudna mah meureunan hayang nempo pemandangan laut. Dina dek. Ngajajar dina dek teh. Eta mah keur kitu jojerit teh awewe satengah tuwuh. Alah kumaha? Tulung. Bapak. Si horeng kantongna murang ka laut. Ka laut. Itu kantong kuring makaning duit 10 juta. Pek cenah cokot duitna mah 5 juta mah keur tah jeung kuring 5 juta ewang. Eta surat-surat penting. Saha nu rek nulungan ka lamararong jelema teh? Heuh, sarua we jeung modaran maneh da ka laut. Nya heuh, sarua. Heuh, nu wani. Oh, gegejeret eta awewe. No, data mah euy aki-aki. Bubakan. Cukup ajeleng teh ka laut. Gejebur. Kecepok, kecepok, kecepok. Kabeneran eta kantong teh karawel. Pago eta nu boga kapal teh ngalungkeun tambang bleng. Beunang eta tambangna teh ku si Aki teh. Allah alhamdulillah. Dibedol ka luhur teh salamet. Gor we surak. Muji mun eta si Aki munang pamuji atoh. Pan urang lamun dipuji teh atoh. Nya atoh. Si Aki mah amek. Amek amek kumari Aki. Nyokot kantong tina kantong nyokot bedog. Dilagar ge bedog. Wah, dikaluhurkeun nya. Hidup Aki hidup. Hidup Aki. Cepat teh. Hebat Aki. Aca Aki-Aki lain atoh kalah baud. Bari bedog di kieu-kieu. Batu teh. Mentong hidup-hidup sia goblok. Sok ngomong sia. Saha nu nyuntrungkeun aing tadi? Si horeng lain wani aya nu nyuntrungkeun sawak kureun. Heeh. Lain eta luas nu nyuntrungkeun anu. Ampun eta sia. Karunya nya. Khawatir. Boro dipuji. Ya. Kang. Naon aya Kang? Aya pikasih rieun euy. Naon? Aya anu boga panyakit boson. Boson teh naon aya? Boson teh hitut wae unggal ngalengkah unggal hitut. Oh. Awewe gadis. Heeh. Munggal jeung batur daerah meureun hitut wae. Da unggal ngalengkah teh. Ngik. Ngik. Ngik kitu kayaknya bujurna teh. Teu disadar. Tilu teteh anjing sakali nuturkeun. Baru ka narek maraban meureun. Baru ka jamar roti. Kabeneran hanya tak itu murah si pangeran punya. Nyaku kan? Kabeneran ya ayah bujang di sarua si penyakit. Oh boson. Boson. Ayah lelaki mah pantarik itu nate. Dut, dut, dut. Eh cek bapak nate cina orang kawin kan? Eh budak teh cina, eh orang bebesanan yuk ah. Buat si penyakit. Dah sarua si penyakit cina abeh teh eraun. Hayo atuh cenah kabeneran budakna teh daraekeun. Daraekeun pasti. Heeh. Jeung geus jodoh mending. Kawinkeun ne budak teh. Ai kolot baheula geuning nya ai geus dikawinkeun ti burangna teh, ti puting teh sok diintip. Bisi budak ku bapana teh. Sabab isuk-isuk rek hajat deui disebut teh numas. Numas. Numas teh beunang ka gadisanana hartina teh geus bageur. Diintip ku bapana teh kieu. Ai kamar pareneng di kahalangan ku bilik kungku. Baheula mah pareneng. Geh didelengekeun anak teh. Bisa budak teh hade. Ari panganten da puguh pasya panyakit. Ai biasana mah ua peuting teh ngik. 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 Tah ayeuna mah aya sarakina mah aya nu nemalan. Ngik dut ngik.
ngidut ngidut dut ngidut ngidut dut ngidut da bapak nang ngintip kewe dut dut ngidut ngidut dut ngidut ngidut dut ngidut dut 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 nah hanya belah ayo masalah ngikna uwe ayo barang ayah di bemo melang ngurin ke anak nasi di payahan toong mereka itu deket ke panto panto nanti kebeneran deh lain ku panto kurelegan ku boleh go urut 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 sebangunan dua elek dibukakan saya ngerti oh paingan dut wungkul deket dipake ini sinya itu boleh katutup liang nah katutup kaca cokan ala ya. Ayo budak awewe na mun ka tempo bapa na noong. Aa. Ka jeleng teh lalaki na reuwas meureun. Meureun eta hitu teh meureun asa kabukakeun lawangna. Yo tui wi wi. Wah, eta mah salamur da ratang. Marukana sirineu. Cocok na meureun asa kabukakeun. Saya RW terpara raih kan. Isuk-isuk teburit aya genep gempar. Virus. Virus hitut. Alah ampun euy. Kang. Euy. Eta nu panasan teh panasan. Naon? Nu panasan ku anak geuningan. Naon? Dongeng. Panasan ku milik anak. Dongeng jelema panasan ku milik anak. Kumaha teh dongeng teh? Dongengkeun ku akang abdi. Naon? Dongengkeun ku akang abdi poho deui. Oh ya teh nyaho kumaha dongengna teh teh. Alah. Ampun. Alhamdulillah nya euy. Doana dewek rek ka sawarga ieu. Atuh didoakeun pisan. Heeh. Sing salamet bisa ngumpulung deui ah. Bujang. Eh, eta saha? Syah. Duh, eta sorang. Ieu dewek, Jang. Eta sorang. Bapak. Leuh, naon? Bapak dulu tuh.